Dina Milangkala Kabupaten Bandung anu ka-378 Mangratus 100 PNS TNI Polri sarta mangpirang elemen masyarakat ngalakonan upacara di Lapang Upakarti Kecamatan Soreang Kabupaten Bandung. Dina Umur Kabupaten Bandung Kiwari, Bupati Bandung Dadang M. Nasir bakal leuwih museurkeun pamangunan sumber daya manusia anu leuwih maju. Mangratus-ratus PNS, TNI, Polri, Pramuka, Ormas, Mahasiswa, terutama pirang elemen masyarakat sejena, ngalakonan upacara milangkala Kabupaten Bandung anuka 378 di Lapang Upakarti Komplek Pemka Bandung, Soreang. Bupati Bandung Dadang M. Nasir nembrakeun dina umurna anuka 378 tahun reak keneh pacabakan anukudu derengsekeun ku pemerintah Kabupaten Bandung. Eta Bupati anu loma disebut Kang DNT bakal leuwih ngutamakeun sumber daya manusia, utamana dina widang ekonomi, pangwangunan infrastruktur, sarta widang lingkungan. Masih cek eta Bupati, pangwangunan SDM dina widang lingkungan jadi pancen pangberatna, lantaran ngawengku mangpirang pasualan kawas runtah, caah jeung pola tanam anu masih goreng. Jadi tetap di bidang SDM kita kuatkan, di bidang SDM itu kita kuatkan, berikutnya bidang ekonomi. Kalau infrastruktur kan mengikuti pasti. Ekonomi masih dalam kategori ekonomi, SDM, SDM itu multi dimensi. Dia menyadarkan juga di bidang pembangunan, bidang lingkungan, yang paling berat itu pembangunan bidang lingkungan. Di Kabupaten Bandung Sorangan masih rea pola tanam anu tacan HD anu dilakonan ku para patani upamana bae sayuran di tempat anu jangkungna 45 derajat anu sakuduna cocok pikeun melakopi. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.